Jeng marake jas di berita itu namanya. Tuh, itu berita jadi make batik tuh. Kumaha, kumaha? Ucing galeos we si Onyo. Wah, ucing laleut kana beurit galara deui atuh da. Si Onyo. Loba ucing paraban beurit. Beurit, beurit. Beurit, ari nu ngaranna beurit loba jelema nu rujit Mang Usep nya Mang Omen Baeon nya Mang Epol nya beurit rujit sabab beurit hirupna disusukan sagala rupa dihakan sagala digorogotan ti mimiti kue bolu nepikeun ka sapatu urut soldadu beurit beurit berit berit ari nu ngaranna berit loba jelema nu rujit da puguh biang panyakit panyakit aing teh dirinya panyakit komo deui berit kota kasebut beritnya kola galakna kabina-bina tara nampo kasasa kota mah nubi yang ngaliwat kita pake batik batik ke dasi nubi di jas dasi nak tetep pake dasi ngelek ABG berit kota hirupna di jerok kantor daharna nu kotor kotor kajen dahar duit jadah asal tempat gawe basah mah bahayon gaji di kantor disebut teu cukup. Teu cukup nya. Mang Omen. Tunjangan di kantor disebut teu cukup. Masih kurang. Mang Usep. Pokona mah sagala rupa anu di kantor kabeh disebut teu cukup. Nah. Mantak dipake alasan eta teh. Beurit nu boga jabatan maraceuh siga nu edan. Cenah mah nyiar sampingan mengpeng aya kasempatan. Di PLN, di Depnaker, di Pertamina, di kantor pajak, di Telkom, di PDAM, ngariung berit. Berit. Malah tilu bulan ka tukang, makir saya jalan-jalan. Di alun-alun, aya berit lulu lumpatan, mamanggul duit jam sosai. Beulit teh bisa main bal ayeuna mah. Alah, bejana teh. Oh, beurit bisa. Oh, wasit lain beulit. Sing apal tah? Ieu wasit teh disebut oknum wasit. Nah, jadi teu kabeh wasit siga kitu. Tapi lamun hayang jelas ayeuna naon nu disebut wasit? Wasit teh singkatan tina awas beurit. Sarua wasit ge geuning aya beurit tah nya. Dan pokok nama hampir di kabeh jawatan aya beurit nepi ka di sakola oge aya beurit Mang Usep. Eta meureun disebut mafia pendidikan teh. Dah cenah mah ieu mah cek beja kabar angin ieu mah. Teuing disebut rumor, teuing gosip, teuing isu, teuing kabar angin. Kabar manuk. Cenah mah lamun tahun-tahun pendidikan baru ya, penerimaan murid baru aya paribasana. Hapunten kelas teh parantos pinuh bangkuna. Kecuali di langkungan 1,5 juta deui mangga urang ompongan dua kitu tah sapertos pawawan ompong teh waosna kanggo nyadiakeun tempat calik SD tapi maksudna teh kitu lamun ningali kalakuan beurit siga kieu saya teh sok jadi bingung ngatuh kudu ka saha urang ngalaporkeun kalakuan beurit siga kitu Baeon da ucing kitu
Itu sanya hokuring oge salah sahiji nu paling dipikasieun ku beurit mah ucing pan. Tapi sanya hokuring ge kitu. Kungsi aya kajadian ti heula aya beurit pangor dilaporkeun ka ucing kalakah diantepkeun. Beuritna ge teu ditegor-tegor acan da ceuk beja mah ucing oge ayeuna mah geus teu bisa nyarek beurit pangor. Geus teu bisa nyarek. Da unggal bulan atawa unggal taun si beurit sok mere upeti ka ucing teh. Gitu. Ayeuna mah ucing dihuapan ku beurit. Hese ari geus kieu mah nya. Kuring oge bingung kudu kumaha da geuning ka nyataanana beurit jeung ucing geus sarua balalango. Awas beurit. Ayeuna mah ceuk eta nya saya mah kasararea nya nadapi doana we anger urang mah tiap meres beres nyanyi beres nyarita teh nya nadapi doa ti dulur-dulur kabeh sugan-sugan atuh isuk tanawa pageto mah aya ucing balageur nu bisa ngeureunkeun kanakalan beurit. Amin. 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 Aduh, perut kagak berit.